Asam lauk sia. Coba halodo euy. Wah, Ka endi atuh? Ih, maksud teh. Naik ka endi? Marab lauk aing bebel. Lah, nah lauk beuki nu kitu. Coba gede kene parabna jeung awakna geuna. Nah, ngecek hete ka aing. Ya bekieun atuh mata ku aing diparabkeun oge. Bekieun. Heeh, haling. Meureun garateuleun moal eta sungut lauk. Garateuleun garateuleun emang dikumaha ku aing dikerok garateuleun. Pan ieu talus, talus masuk gatel. Terus naik marabnya. Heeh. Leuh haling atuh lang, halangan wae haling. Haling. Leuh, anjing marab mah. Ngan ngahalangan wae geuningan. Erek marab teh, jaba talisna meni gede pisan betul. Awakna leutik anjing. Ih, teh ngecek ka aing bebel teh. Nyebut awak leutik parabna gede pisan. Kumaha aing we? Ngahalangan wae jalan. Untung aing teh tiguling.